jeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade ngawitan deui ngadongeng para wargi. Sanes berarti kamari tos liren ngadongeng sanes. Mung kamari namatkeun cariyos sanes. Ayeuna Mang Jaya bade ngawitan ditembean deui para wargi sadaya ngahanca cariyos anu mana judulna Balik Tina Sakandangan. Judulna karang Rikit. Mangga para wargi etang-etang hiburan pang beberahmana. Setiap channel judulna kasangatun di muka sabit monika sebat tempat hapunten sanes dihaja yeumah sakamun kalersan bungkul. Mangga kasih beri kaum damu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng adamukeun carios nyambung judulna Balik di Nusa Kambangan karangan Kiluksa dina bagian kahiji. Kocapkeun kaayaan di pilemburan. Acila beritna, komo ari kabeneran usum halodona panjang mah katiga entak-entakan. Susukan saraat sawah barila. Lamun berang hawa panas nyongkap mata karidang jeung bayung yam. Matak sungkan miang hoream lumampah kadangkala usaha ge hoream. Lamun kaayaan peuting kacida tirisna, angin ngaguruh mata ketir. Tadeuh ngebul sok parinah ka jero imah kabawa ku angin. Pikeun jalma leutik kacida susahna sabab dahareun kurang. Pakulian eueuh, unggal poe teh loba keneh nu ulin jeung tibata nu digarawe. Ari lantaran kaayaan di lembur mah lolobana jalma teh digawe di sawah jeung di kebon. Sedengkeun lamun kurang cai, kabeh oge teu bisa dipake gawe. Muahirna loba jalma nu nganggur matak nungtun kana jalan salah ari sabab pangabutuh kacida lobana sedengkeun pakeunana eueuh nu matak teu matak kaget lamun loba kajahatan utawana mah ka jalma nu kurang yakin kana kakawasaan pangeran nu akhirna di mana manggih tu genah teh sok ngarasula aral subaha jeung teu weleh humandeur. Dina mangsa harita kira wanci jam 11 peuting. Di hiji tegal aya tilu jalma nu pating juringkang mata keung. Papakean sing sarwa hideung dina cangkeng nyolegreng bedog pasren. Eta tilu jalma lumampah dina kaayaan peuting kalayan disaksian ku bulan sapasi. Kitu gesok nyumput sakapeung ka tukangeun mega. Atuh rada poek harita tengan saukur reyem-reyem wae. Jadol bangsa cia. Regang haur ngahalangan jalan, ay. Kecek, kecek, keplas. Jalma nu leumpang ti heula ngadekan regang haur. Nu harita ngahalangan pijalaneun, seseukeut bedog pating gurilap. Katojo ku cahaya bulan nu kurang caang. Nu duaan pating rawenghap bangun cape. Ari nu tadi nyarita pok ngomong deui ka baturna. Rugala, Indra, gimana gogobogna si wihara teh, ay? Jauh kene tabak sedekat. Aing geus cangkeu leumpang ti tadi ya. Nu leumpang ti heula nanya ka baturna sigana mah gegedugna. Ari sabab katara dangongna leuwih gagah jeung saorana nganungkomara.
hari nurek disebut perukala teh pok ngajawab. Nyateng dewek rek nyaho tanyakeun wae ka si Indra. Manehna nu geus nyaho sagarupana teh? Rukala ngajawab bari nunjuk ka Indra, tiluanana harita tetep leumpang lalaunan. Indra, kunaon sia jembe wae ha? Rek naon atuh ka aing teh sia leunyai? Bila ku aing guru bacewa teu puguh. Sok wae leumpang deui atuh sing gancang sia dang kege. Moal burung tepi kana di jug-jug mah. Rewena keris sia mah jiga awewewe sia. Bibir teh disebut Indra ngajawab rada kereng. Siga nu kurang sauyunan jeung baturna. Reg si leunyai ngaraneg heula leumpangna. Terus malik ka si Indra, burilah matana bolotot bangun galak. Untuna kekerot nahan amarah. Napas renghap ranju bedog urut ngadekan regang haur dicekal kene. Haok si leunyai nyentak ka Indra. Ngomong naon si Indra? Waduh disada we siang abacote. Nagis terasap siapa barengan yang aing dulu. Umayuwa siang ngomong tepadu we. Yang ngomong suna aing merik naon gitu meniti popolotot sia. Jawab si Indra. Bari milu ngarandeg panon neutup seket kasilenya. Waduh. Tetela siang gesiwah dulu. Kaing gesuani ngahulian. Hari si Aeling ke si Indra. Sileunyai kakarot bakat ku ambek. Sabab lain hari tabae dilawan ku Indra teh ampir unggal waktu hog-hag bae jeung sileunyai. Anu matak ngajawab ge kami mah Aeling, nari sangka gelo ku sia teh. Atawa kumaha atuh aing teh? Apan katempo ku sia aing mah jalma Aeling geuleu. Mending ngarekeun kana gelo wae atuh sia mah. Waduh. Kurang ajar nari sia bet jadi kitu si Indra. Cek sileunyai bari bolotot malah rukala ge milu gemet. Katara panona mureleng ka Indra tapi teu milu nyarita. Nganga bedega we bari nulak cangkeng. Ari Indra pok ngajawab deui. Sileunyai, sing inget euy, kami geus aya kana lima kalina. Ngomong ka maneh, yen kami geus teu hayang ngalakukeun deui siga kieu. Kami geus bosen ngagarong. Nah tengah denge siate lu nyai. Hari ayin ada kemaha siate kemana mani teh. Lek ngagarong doi. Nah can sebe si nyiksa ka batur. Nyawa na di ala, harta bana na di gubuk, pamajikan na di lebok, rekirah si ayin jatuh. Bangsa siaram jadol. Sugan gelo si Indra. Ya rasa ke jawaban anak. Kalayang perup si lu nyai ngancam palipisan Indra. Tapi mengan sakilat Indra ngelok pos panarajang sileunyai nonjok angin. Tapi tekanya hoan rukala ngepengken hangepangken perup nanu ditungkupken. Yuk keduk tongong perup rukala nyayang dinapu celi Indra. Indra bari sosoloyongan tapi tetepi karubu. Maneh nages bisa ngawasa deui kana diri. Renghap-renghap Indra narik napas panjang. Panon molotot kan duaan huntu kekerot nahan amarah. Tapi rek ngalawan tewani lantaran sileunyai lain lawan-lawan. Jeung deui rukala oge teuhana pangabisana. Indra saukur bati kakerot nahan amarah. Jajantung ratung tutunggulan bati kukurutus jero hatena. Samjado sia bangsat. Kaing can bosen nyiksa sia. Unga rek ngagarong aing kuduwe ditampiling. Ari teu nurut kieu jadina. Tapi lamun nurut kana kahayangna aing teu panuju kana kalakuanana. Berarti kumacarana sangkan aing bisa pisah jeung sileunyai. Kitu Indra mikir sajeroning hate, sedeng panona mah molotot ka sileunyai, nu keur nulak cangkeng teu lila pok ngomong sileunyai teh. Ya. Aing ngarti kana kahayang sia. Sia hayang ngahalangan kana pamaksudan aing. Sanggan aing ulah tulus ngagarung ka imah si Wihara. Tapi nah aing rek bisa dihalangan ku sia model kitu wae. Moal deuleuh. Aing moal beunang dihalangan ku sia. Malah jalma saribu moal bisa ngalangan kana pamaksudan aing. Tain aing rek nanya sakali diri ka sia. Sia mending nurut ka aing. Atawa mending nyeun dijeun tumbal di dieu. Jawab si Indra. Cek sileunyai bari molotot.
Tapi ari nyiksa mah teu wanieun lantaran butuh keneh ku tanaga Indra. Sajabat titungan Indra wungkul anu apal ka imah Sibah Bihara. Nu hari tarek digarong sedengkeun Indra sakedapan mangahuleng bakat ku bingung. Sabab geus hoream milu ka sideunyai. Tapi lamun henok rek nolak tangtu bakal cilaka. Pok Indra ngomong deui dina sajroning hatena. Bangsa cia. Geus baku si ari nanya kitu ka aing teh. Aku kudu kumaha tu aing teh? Da sangeuk ari kudu milu ngagarong mah. Tapi lamun aing ngahalangan jeung teu nurut kana kahayangna, duh tangtu aing bakal dipodaran. Ijin wadah ditegah jemet. Leh. Jika si Biun weh, si Biun. Nugis dipodaran ku sileunyai, leh kapaksa aing kudu ngabohong. Ayeuna aing rek milu bae engke di lembur rek dikabur misahkeun diri. Kitu gerentes sate Indra. Samemeh ngajawab pok sileunyai nanya deui. Saya jawab si Indra. Lamun teu ngajawab dipodaran siap aing. Kuring merek nurut ka anjeun, tapi aing minta bagian panggedena. Sabab dunya lembur moyan dengan dewek hungkul. Jeung deui nyaho ka imah Bahwihara dewek teh. Matak aing guru mere bagian nu panglobana ka kuring. Tah kitu paminta kuring, kumaha satuju? Teh Indra bari melong ka sideunyai. Nyari tatatag pisan si Janu ngayakinkeun. Puguh we sideunyai meninya ka kakseur. Hahaha, syukur. Syukur Indra, syukur. Tetela si aya kamajuan ayeuna. Geus boga kawani, geus boga pamenda. Teu naon-naon kitu ge. Dewek satuju kana pamenda sia. Tapi ayeuna terangkeun heula, kaayaan di lembur moyan, kumaha gambaranana, di mana aya imahna si Wihara, naon bae kabeungharanana, jeung kudu kamana lamun kabur. Sok telanggeun sakalian. Cik sileunyai bari marahmai bedog di asok ke asukeun deui kana sawarangkana. Pok Indra ngajawab kalayan tatag. Heug syukur euy. Kaen lemur moyan ka cida gedena hadena tibulah kulon kebon awi. Lebakeunana aya wahangan gede beulah kidul astana beulah kaler kebon tibu nu lega. Ka beulah wetan loba sawah lamun rek kabur kudu ka kulon. Ngara bisa ngalawan lamun aing mudag. Sabab didinya mah nungudag mua bisa sekaligus da puguh gawir tur tajalana hese. Ari imah Bahwihara ayana sisi bulah kulon. Tapi ka sisi lembur remah kahalangan ku genep imah. Kabun haranana sagala loba. Bro dijuru bro dipantau ngalayah di tengah imah. Sabab Bahwihara hiji sudagar benghar. Didinya sagala loba tah kitu eka nyawa dewe. Cik Indra nerangkeun kayan lembur moyan. Pugu sileunyai ngagak-gak seuri membangun bunga. Hahaha, syukur euy. Syukur, syukur pisan, alus. Alus pisan, dede euy. Oh, bener euy, alus Indra, kudu kitu jadi bebaturan mah euy. Lamun teu nurut di podaran sia ku dewek. Tapi ari nurut mah moal. Malah kahayang sia bakal dicomponan ku dewek. Bener teu wae henteu leunyai. Cekru kala milu nyarita bari ngareret ka sileunyai. Pok dijawab ku sileunyai bari nyerenge. Hehehe. Satuju dewek euy. Yu ayeuna urang init. Kabeneran geus peuting. Kumaha kalembur moyan teh? Jauh keneh tah geus deukeut Indra. Sileunyai ngareret ka Indra. Nu ditanya gancang ngajawab geus deukeut leunyai tinggal mudun ti dieu ye. Terus mapay wahangan seutik. Mancat di seutik, datar seutik, mengkol ka kenca, ke bakal mangih kebon bako. Di situ serog we ka lembur. Cik Indra setengah ngaheureuyan. Puguh sileunyai meni oloho. Eta teh alamat atawa naon sia meni ngantai gitu. Sia nama jauh keneh beurinya sabab mudun seutik, nanyak seutik. Datar seutik, kebon bako. Namun hijikeun apa jadi panjang sia. Nu bener sia lalambat teh Indra. Nerangkeun teh sing balai ka dewek. Sileunyai kukulutus. Da kitu kaayaanana atuh. Di situ percaya mah hayu we urang sorang atuh. Nah caritaan kuring bener atawa henteu? Cik Indra bari seuri leutik. Ari rukala pok nyarita. Geus, geus urang indit mulai tungtungna sia ngomong wae mah. Keburu subuh cilaka di muasi usaha teh. Kitu rukala mun nyarita bari ngalengkah lalaunan.
Tuluy dituturkeun ku si Leunyai bari ngomong deui. Oh bener euy ini tina ini teh. Awas ya sing bener engke digawena euy. Ulala lawara bisi ngatangkep. Cek si Leunyai bari ngagandiang limpang dan gagah. Tapi Indra mah teu ngajawab koloyong nuturkeun si Leunyai bari ngomong dina hatena. Wah, kumaha aing weh nya paduli teuing sia katewak ge. Malah mah diparabkeun sia ku aing ngarasa rea katewak. Paduju sia meunang teh aing cucurak weh muji syukur lah. Para mitra anu mulya nu sami-sami ngadangukeun hidung. Bulan anu ngan sapasinya angan nu tiluan, si Leunyai jeung Rukala katut Indra. Hati ngejuring kang dinubala sorating gorobas pasusu-susul kawantu norobos kebon eri nupa selang jeng daun laja nugis garari nasohla. Thank you.
para mitra kaum dangu. Beki lila nutiluan beki jauh. Tapi beki deket kalemur moyan, kerkikut cungungung ayah anjing babaung, sigan ngahaja ngalalewang kanurek ngagarong. Indra geus hoream jadi garong geus ngimurin ngadenge anjing babaung teu asa aya nu ngingetan. Silaka aing tetep kabau teuing ku si leungeun ye. Kumaha jadi garong kumaha carana ye sangkan bisa bebas ai. Ceuk gerentas hate Indra bari tetep leumpang teu lila gurubah ka sabeur si leungeun nu leumpang teu lila anu curum kana sayuwahangan. Gudubar-gudubar disusul kurukala. Malah Indra nuturkeun kalacat tiluanana arungah deui ka darat. Rengsingna irung heula pok nyarita. Ari geus nepi ka dieu kumaha sia Indra? Kakaler daung ngidul. Oma tinggali dieu euy di sincara jalan. Sabeumata rugi kana waktu deuleu. Kakaler euy ka turun kana solokan saat. Geus naek deui kana gawir anu berasna ka sawah garing. Tapi ulah mah paisawa bisi ka tempu corona. Kaya nunggu lamprang ke sisi lemur. Alis nama pai sisi nurdar poek. Sokera maju deh. Jawab Indra bari ngareret kasilinya. Maneh nages teh sabar yang gerak tepi. Karu di jug-jug ari silinya ipok nyarita deh. Sabar oi. Urang kudu ngatur lah tugas ye. Sabab sagala rupa ge kudu tarapti jeung hati-hati. Ngara hasil kalayan selamat. Mualaya artina hasil ge bari ge selamat badele. Mana turna tu naon tugas kuring? Cik Indra bangun anu panas sarar pisan pokru kalamiru nyarita. Manema bagian asuka imah bebarengan jeung kami. Hari sini nyai ngadaguan di lawang hareup kitu wae tugas mah atuh. Apan geus biasa urang teh bener euy nyai. Bener euy. Memang kitu wae. Indra jeung Rukala asuka jero imah. Dewek ngadaguan di luang di lawang hareup. Tapi hari asup mah ulah diharap neangan canela atau pandu tukang. Terus asup ke kamar buka imah turun pamuk atau borogon sini bagus. Ngarah salse ngukun barangnya. Tapi dia tugasnya. Kumaha ka arti si Indra? Seksi lenyai bari ngareret ka Indra. Ka arti? Jawab Indra ponok seterusnya kukurutus nina hatena. Lantaran teu panuju kana tugas si lenyai dapuguh eueuh kasempetan pikeun mabur. Kakak yakin mati. Aini mulai kesempatan pikir kabur. Sebab kudu asup ke jero ima. Tapi ah kumangkewe nah. Kumawe caranya kabur mah. Nelisa mah bawi hararek di bejaan. Eku aini ngerah manina bisa newak aini atau siru kala. Itu gerentes hati Indra harita. Lenyai te nyarita dari harita te terus nyamitian dari lempang. Saku masuk paneluhan Indra. Yes, kita mah berarti dua nanala lempang deh, pati berubah gini bala. Tinggurin kang ini poek sabab cahaya bulan kahalangan ku kakayon anu kanel. Delilah serog kasih si wahangan anu garing. Karacat naik kana gawir beras kasih si sawah. Reng, gile nyai irun deh. Nama ke urun deh, teruskin lebang nak. Sekru kala bari noel kasih lenya. Dola-dola rusuh deing siapa dah silaka. Hingga mirek nanya ulah ka Indra. Palabah mana imah si biharate. Panggiskan tempoh lemurna. Kusuhunan anak imah ting berentul. Seksilenya ibari ngareret ka Indra. Nuli tanya gancang ngajawa. Tuhan apun tangka itu tukalapa nungajajar tilu. Jalamun rek kalua kabur kuru balik ka dia ye. Ada tika udah gunung udah. Cumuroy. Tapi ye pas sawahan ledok atau garing je. Cek silenyai bangun panasaran. Indra rada kaget sabab silenyai los-los kana sawah sagala rupa. Tapi teu burung ari ngajawab mah. Nyagaring atuh geus nyaho sumhalodo. Rek ecai di mana atuh jeung deui naon perluna nanyakeun sawah. Jawab Indra bari malik nanya ka silenyai. Panonetip ka pilemburan poe. Is. Perlu pisan euy lamun urang nyaho kana kayaan sawah. Tentu orang mau ragu-ragu namun kabur. Sabab namun sawahnya ledok bakal hese lumpat. Dan bakal lumpat tapak. Nu akhirnya orang bakal katohian gunung Nularudag. Tapi itu maksud dewek teh oi. Hari perkara cai mah. Dewek teh yang nyaho. Dan itu ayah hubunganana jeng pagawean orang. Tapi sok sana jang kitu tetap kudu diperhitungkan. Pikir ngajaga segala kemungkinan.
ngajaga keselamatan urang sarerea. Lantaran sana jan usum halodo ge pancai mah aya bae. Kini tadi di wahangan geus kaliwat meunik gede keneh saide. Sileuy nyai bari nunggu ka luhur. Da puguh wahangan tadi kaliwat geus jauh. Wah, eta mah geus gede. Mugia dihanap sedengkeun di pasawahan luhur mah tetep we cayna. Teu bisa dipake nyanyian sawah, beungeus ah. Urang ngomong wae barina ge yeuh, urang ngalimitian di lembang. Indra bangun teu sabar manehna hayang buru-buru tepi ka lembur. Oh, ayo buru-buru aduh. Ayeuna udah geus beres ieu uweuh deui nu kudu ditanyakeun. Tapi maneh duaan kudu apal kana tugas masing-masing. Ulaya basa jantungan kudu kasit jeung tanginas. Sabab urang lain rek nagih, ieu bakal ngagarung ngaranna ge. Sikili nyai bari terus ngarupang deui. Rukala jeung Indra tengah jawab terus ngelipurkeun ka silingan. Beuki leuleuh beuki deukeut sisi lembur moyan. Malah masihunan imah geus katempo kalayan jelas. Ayeuna srong ka sisi lembur kalacat silingan naek kana pager. Dirijin tina awi geus kitu terus malik mere isarat kana duaan supaya naekkan pager nalalainan. Mesti aya sora nu ngaretos atawa nu beletok dina nu ngarti. Kalacat-kalacat ngarayek dan sidangan sakilat geus kitu mah. Terus ingketeyep mapai-mapai lipoe. Ayu namah nilumpang nanti hirate Indra minangkapan uduh jalan. Lila reg Indra ireun terus malih kasih dunyai pok naharewo. Ayu ya imah bagi hirate ya kudu kumah seterusnya. Tau ngelah cina bilik. Di kamar mana si wihara hesna? Silenya ingat jawab bari malik nanya. Sarta naharewo. Indra tengah jawab manehna ukur gidil sabab canya ho manehna ge. Urang dong weh lah, yuk kudua anjing Indra. Cek Rukala bari terus nogel dina bilik noong kajero. Para mitra sadaya, tapi tetelah kamar teh paroe. Rukala jeung Indra silih toel, dua nana silih unggulkan. Akhirna balik deui ka silih nyai, pok Rukala mere laporan. Si wihara teh teu kapangi kamarna teh, sabab kabeh ge paroe. Ini mah teu kudu loba catur, kuring jeung Indra rek nyokel janelana. Ari maneh kudu ngajaga di lawang hareup kitu we euy leunyai. Cek Rukala bari neuteup ka silinyai. Ditanya kitu pok silinyai ngajawab. Bener euy. Kene kamar si wihara mah. Teu kapangih ge sok rapi gawe. Tapi kade si ngadi-adi kami rek ka hareup imah nya yeuh hareupeun imah. Harita keneh silinyai ngateyep ka hareupeun imah. Ari Rukala narikeun Indra ngajak ngadeukeutan hiji janela. Kusiwal para mitra Rukala ngaluarkeun hiji alat sabang salinggi tapi leutik. Sanggeus tepi kana janela cekera Rukala digawe. Reket bret selot janela pegat berai janela muka pok Rukala ngaharewos ka Indra. Yoi naik ka launan oi awas urang ngaluarkeun sora. Itu juara hudang. Cek Rukala bari kalacat naik kana janela. Peningan sagurawi lebubuhan geus minang ti ituan. Teu lila kalacat Indra genai, tapi hatena rada hariwang da puguh pipikiranana teu buleuh. Inget wae ka hayang kabur, tapi tetep nurut kana parentah Rukala, bari nyangan kasempetan nu hade. Sanggeus aya di jero imah, duanana teu katejep, asup ka kamar. Sarewek hordeung disingkapkeun, berai kaayaan di jero kacaangan ku Indra. Indra ngadeketan lalaunan pok Rukala ngaharewos. Cabut bedog euy. Terus todong si wihara jeung pamandikanana. Kupengewe dewek keur ngaborogod kokodna ngaranna jadog. Cek Rukala bari nunjuk ka nukeur ti brasare. Indra pok ngajawab lalaunan pisan. Kuring mah teu bisa metakeun dua bedog atuh. Hiji ge sok kawalahan. Maneh wae tuh nolodong kuring rek ngaborogodna. Cik Indra bari melong kanukeur sare. Hatena para mitra pating sereset jajantung ratu tutunggulan. Meni rongkah manehna boga niat rek nalian bahwihara kalayan lalawora asa dibeulitan tamangku wewungku asa dibeulitan tamang. Rukala teu loba carita sabab teu aya waktu keur debat. Manehna unggeuk bari nyabut bedog hiji dicekal kulungan kenca leungit katuhu nyekal peso balati. Jeneng luncat kana ranjang riek-ranjang nariek sakaligus. Atuh guru bag bahwihara jeung bojona pating gurubug bakat ku kaget.
Terus ting korejat harudang, tapi barang rek ngajerit, congo bedoges antel kana genggerong bah wihara. Ari burati ah, di antelan peso barati dadana teh leng para mitra, hari tage bah wihara ngahuleng. Baham calawak panon bolotot siga nusakalor, rarasaan asang mimpi sabab kakara hudang geus disampakeun ku bahaya, pok rukala ngancam. Aso heula. Thank you.
nyarita rukala tuwi nyarita. Aja dong sia lamun ngagero modar leuleu. Cek rukala bari neken kencong bedog jeung peso balati. Pukubah wihara jeung burati ah meni ngadegdeg. Boro-boro bisa ngagero ngarenghap ge meni asa eungap. Tungtungna bati ngaleper we bali bolotot. Suku harita teh paramita jeger jiga nu kasakarat komo burati ah meni ngayak-yak. Boro-boro deui, ulah dilila-lila bisi ngabudu subuh. Rukala mere parentah ka Indra nu harita keur ngajanteng bangun ka Sima. Barang diparentah kitu meni ngakebegpok ngajawab sang gugu. Hageung urang boro-boro. Jawab Indra seret ngaluarkeun tamang tina cangkengna. Kuriwal-kuriwal dua leungeun bahu wihara di Borogod jeung Esa Nusa Tarikna. Indra meniti beberegeg padahal mah tamang nangan ukur dibulat beulit teu puguh. Sakali ngagibrigeun ge moal burung lesot. Sanggeus habarita teh beneran aliana bahu wihara. Terus ngaborogod burati aku samping da tamang mah teu mah. Habis kitu pok Indra nyarita karukala. Buru-buru buka pantu hareup atuh lomari garadah. Padahal nguhargaan bawa kabe, kena ima bagian kuring dan mual lila ya. Bener oi, sok talian cing bagel. Jawab rukala bari cedeng luncat ke tengah ima. Delila para mitra kolotra kadenge ngalaan pula. Beski tumah disusul deku sora lomari nu dicokel. Malah saterus nama brubreg sorangan. Mukud sakabeh barang nu dianggap gede hargana. Dina kaayaan kitu pok Indra ngaharewos kabah wihara. Bah, dengan abah di talian sekali ngegi bagi merosot di talian sok ada gak bah terus abdi jejak ke tengah ima sama abdi maling gua dong sekadar dipaksa ku batur sok ngalan bah cek Indra bari jung nantun tuli ngadeketan lawang kamar mimiti nama bah wihara ragu-ragu tapi untung buru-buru sadar kana kayan kipeg lengin dibantingkan tetela tambang teh murag dapuguh di talian kana lengin. Kajeneng bahwira luncat kana palupu sora meninggal kebrug. Hiuk, cakok, ngejejak bujur Indra satakar tanaga. Atu para mitra, teih lalaunan da keheul gero Indra ngoceak. Aduh, tolong, ampun, kabur, oi. Cek Indra bari ngakereleng ke tengah ima. Si ganung haja bangun ripuh dajeng inyana bujur asa seul. Urut dijejak ku bahwihara. Barang ngadeng ayu ngagero. Rukala meninga gurubug bakat kureuwas. Retka Indra nu ngagereleng kana palupu. Kalayan ti loba catur kerobok bah Rukala kana taplak meja. Nugeus pinuh ku barang-barang rigidig dipangguel celeng luncat kaluar. Muru ka sileun nyai nu aya di hareup. Pok Rukala ngagero rada ditahan. Tuh nyai, aya bahaya euy. Bawi ada ngamuk. Hayu kabur. Cek Rukala bari barengbeng lumpat. Memanggul buntelan sakirat sejauh pisan ari sileunya yang meninga gurubu bakatku kaget. Kalayan teloba mikir kajeleng luncat berengbeng kabur nuturkeun Rukala. Ngan sakolepat geus jauh pisan bubuhan geus ahli dina perkara kabur. Telina gajeleng ti imah bah wihara aya nu luncat si horeng Indra. Terus kabur nuturkeun duaan bari kukulutus. Aduh. Tenggeringan si abah di bejaan telingan hunkun. Jemangaran ajong bujur aing muni seul. Cek Indra bati gegetun bae. Sabab bete bisa majar kumaha di tajong genggis berempeng we Indra. Kabur meniti buburan yat mudag dua baturna. Lantaran lamun cicing dirinya abisi diroga halak urang binya. Butang tunage bakal ngaramuk dapuguh kajurung ku nafsu. Tapi lumpat nangahaja nuturken anu duaan. Ngarasa kalian bisa nalingakun. Kamana kaburna Rukala jeung sileunyai. Kitu pamikir Indra. Sakilat nu tiluan geus jauh ti lembur moyan. Ngaluncatan pager meningan sajorelat sewang. Ari bahu wihara sanggeus sadar. Harita teh kana naon-naon nu kajadian gap kana itu koe. Kajeleng kaburuan bari ngagorowok satakar tanaga. Bangsat! Bangsat! Tulungan aya bangsat! Ayo bangsat! Cek bahwihara bari terus lumpat menitibuh menib buleud-buleud we. Mangkaningan saukur make piyama wungkul. Telila brul loba jalma nu mudag. Cahaya obor menihibar jalma-jalma pahibut lalumpatan. Bari marawa pakarang aya nu moal bedog aya nu moal halu.
bawa tumbak jeng sajabana kabeh lalumpatan bari pating gorobok bata ketir. Udang goy udang, karewang goy karewang, bangsa. Cenah meni reang nting gorobok tiditutu dia di barung kunu pating beretak lalumpatan. Ari diunggal imah pating koceak barudak curi. Nudari was da asa kagebah, malah mah kolot gegeh geran. Loba nuja jerewetan para mitra. Tepuguh bari ngajingjing angel, sedeng anak na ngajerit dinggon gegeroan indungna. Bekilila harita nungudag teh beki loba. Rabul nyusul bangsat kaayan di lemur moyan ngadak-ngadak rame ting jarri ting jorowo. Jeng ting beretak lalumpatan, malah pak RKG milungudag pok nagero. Ayo kabe maraju maraju udag sing tepi ka beunang euy. Kade ulah nepi ka teu beunang. Urang ngajar sia wani-wani ngaranyah ka lembur batur. Cek Pak RK bari ngabar-ngabar bedong. Kopeah nu murag teu dipalire, jongjon we lumpat mudag bangsa. Sigana Pak RK teh rada gugup. Pak RW mah barang ngadenge aya nu nyebut bangsa teh, mendingan sakilat ngarawel kopeah jeung bedong. Hanya kal kopeah dipake nanangku. Atu murag teka puruk deui. Kamana euy lumpatna euy? Cek salah saurang nungudag bari luak liu. Harap, harap! Coba turna bari terus ngebecir tepuguh tujuan. Beretak disusul deui ku baturna para mitra. Terus tinggararo bari ngalagar pakarang. Sigana telamun benang moa burung dicacag ku sararea oge. Tuna heula kaya nuker mudag bangsat aina malikan deui ka tukang. Waktu silenyai jeng rukala kalabur, manehna teu kebat lumpat tapi nguliwad ka kebon tiwu nupoe. Malah Indra milu kadinya sabab kabeneran nempuhin aya baturna. Sedengkeun anu mudag pating beretek ka jauhna, kanu jauh dari nudi udag namah ngali kaliwat para mitra. Ngajarodong di dia, namun lumpat kali itu orang dia bakal ketewak. Aduh. Alah, jalan hese. Cicing di dia lah, weh. Cekeru kala bari nunda buntelan, pok silenya yang ngajawab. Oh, benar. Tuh bening tuh, mudah naga sebating beretak, weh, kaditu. Hehe, balagu manusia. Aing hanya kalai. Naon sabab nasi, weh, dah bisa ngamuk. Nah, tiri borobodoh lah, weh. Silenya yang hanya karu kala jengka Indra. Rukala kalah nunjuk ka Indra, pok nyarita si ganung ngandah-ngandah ka Indra. Nah, si Indra, oi dulu. Maborogod nages ya. Nah, maka sina ngamuk, oi. Nah, tepaga atau memang teri talian. Maka bisa ngamuk segala, oi. Cek Rukala bali netep semukuhul. Ari lantaran para mitra ampir-ampiran kacilakaan. Ih, ari mana? Apaan kumana yang ketembo si wihara tadi borogod ku dewek. Tapi kakaranya dewek ke tengah ima si wihara meningan sakilat najong bujur dewek. Banyak ria bujur dewek meningan sasegepeng kia. Sigara mah ahli main poi si wihara teh oi. Dari tadi nangalaan tali teh meni sakotea pisan oi. Wabah buka ilmu aheng ahul siluman mu ibu nge Indra ngabohong tapi cari tanah nyari tatatan tu jika ngabohong. Ah, sanajan sakuma jago nage sia mua bisa muka tambang sekaligus apa tadi majiga cerita lian si wihara te masa mani ngagera yang kena palupu si wihara katempo kokon nalesot jadi mun gitu mah dari borogon siaku siate meren Rukala tetep nyangka goreng ka Indra sabab menang memang teka harti ku akal. Dapu guru kala geus loba pengalaman pok sileunyai milu nyarita. Oi, teka harti ingan geus ayeuna mah euy. Waktu naga burbeak sia ulah baca tuh bari nage kudu geuni syuk euy. Para mitra sadaya saeuf waktos mangga kasugri kaum dangu Mang Jayang haturkeun nuhun. Carios nyamung juluna balik ti nusa kambangan dina bagian kahiji. Urang cekapkeun deui ka dieu enjing urang teraskeun dina bagian kadua. Ya dongeng karangan Ki Leuksa, mangga para mitra wilujeng kantun bae permisi.